Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ayeuna Neng Ela sareng Neng Bapak Ujang Zainal parantos ngajantenkeun suami istri kalayan aya dina kalancaran. Mudah-mudahan dina sajeroning laki rabina ngawangun rumah tanggana aya dina panjang jodona. Amin. Panjang yuswana, sehat badana jembar rezekina. Ditebihkan tina balaina ngajantan ke rumah tangga anu sakinah mawadah warohmah. Sarang ieu teh pangintenna mohon ieu teh dibarengan acara anu ti Sukamandi Subang saupamana anu nikah kak buka bungsu sarang cika sauna teh aya sawer konje namina atuh mangga ayana urang di mimitian tapi kanggo kak saderekna pihak panganten istri atau nami pamaget kedah siapnya kanggo nyawerna gitu ka urang Subang upamina utamina mangga upami urang salagreng ngetos araya di dia bilih urang Subang mah nuju ka ditu kan gitu kada upami kadari we anu tos aya ka pangeten ka panggung gitu amun ka panggung we mangga anu ti Subang mangga diantos. Ya bade diayakeun nate ku di yeuna teh dituturkeun nate ku kidung panganten saurna teh tapi punten nya ya teh pribados bilih panganten pribados teh kirang merenah kitu dasana saahlina mangga dimimitian nyukru galur ti karuhun nate lajah para wali Nah, ngaji
ibu sareng karama nanada gerak candaknya di pada sakit wae sarang di akhir rangku wabillahi taufik wa hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangga ya panganten jemput panganten di liga.